Nanya kan dah kain cereng makan anting nu ya halus te nu mana? Coba ningali. Terus halus ta halus nu eta. Iya. Oh, oke orang nyangat. Di mana eta mangina? Di dapur mangina teh. Si eta ganyal talanan urang sia mah. Boa. Mana selokna? Ye. Galak nu mulai teh goblok. Goblok. Coba ikut ceng dua. Kan tampilin mau 10.000 cek kali. Iya, nah 10.000. 16 doang kemarin oke. Ah. Udah ya. Siang. Iya jeng aja kacang. Kacang naon? Kacang ibu bubur rambutan. Cuman kacang ete rambutan teh. Naonnya? Ketutung. Ketutung sih ete pututung mah. Itu. Tis, iya malah tutung mah. Wah, bohong. Daing nang meuli atuh sia teh. Ka mana wae ya? Teu ieu ngaruh geus. Geus geulis teh kaya oge. Lain soalna ieu teh rada beut atuh ka dieu. Anjing. Berlian teh mah tolong dia tamang sia tamang. Tah cecempeh aing garwingkeun gara alus nyedak nu kieu celina make nu kieu teh. Henteu geus pasang mah sarua. Amang ka saan nu menang teu. Wah, satu baru putu. Aing bayar buru eta. Aing naon sih ieu mah mai. Cet kermen terus ngemai siang mah main ngemai kira kan. Halo guys, kita gitu sampai 15:02. Coba tuh ngomong halo guys gitu. 15:02. Jangan lupa gitu di subscribe. Jangan lupa subscribe soalnya tong dibeli lah cuy ima mahal. Debat gua yang geres ya. Ah deh, ini nungso iklan tuh pura ruguhnya. Aja ini. Ini dia dia pakai kacamata atas ya mah. Dia maksudnya. Jangkung, Nenek, gede, jelas yang ngomong teh, gede, jero, deh, anjing, anjing, deh, cuman til, bagus tadinya, ya budak saya kayak kita, tidak akan kayak nggak apa-apa lah geraya, walau guys, ini gini, cek cita tega, walau jenis, yang jualan wedak tuh.